mugi ku Gusti ijabah. Ia sadaya jamaah, mugi ku Gusti ijabah. Hasilkan sadaya maksa, damang sadaya panyawat. Allah, Allah, tiasa angkat ziarah ka Makassar Madinah. Allah, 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 ala nuri Rasulillah. Allah, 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 ala nuri Rasulillah. Sarang ya Rabbi bil salli wa sallim wa barik. Alhamdulillah. Kapan di Tuhan lain nama sekedik. Oh, ada. Ah, sepuh payun. Allah. Nah, itu disada. Oh, acan urinya. Subhanallah. Lain nah eta geus dijentrengkeun tapi teu disada gitu. Oh, acan eta teh. Oh, acan. Wow, udah yang gawe. Oh, lewi lewi. Aduh, Ustaz gele. Ayo, silakan. Alhamdulillah. Rubina waktos parantosnya dekawengi kirang langkung di studio Simkuring parantos tabu 12. 12 na kurang 2 jam. Kurang-kurang si Joni. Ye nada na parantos ku maha guru dakwahna dakwahna kantu nada nanya siap di kawitan nada na siap siap mau nunutan mau alarama mau witi payun malah bade sesawar mau ngareng hak aku korek atasnya kau sana siap ku sekali dia mau amak mau ngicep. Oh, gitu. Emangnya gue apa? Rakamitanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami ya bikin kawas Pak Ustadz tadi. Didoakan ku CH anu ngawara salam CH sing lebet sur surga. Amin. Amin. Anu tinggal karena salam Simkuring. Simkuring sana setelenges. Wayahna lamun hayang kana surga, jaga nyusul kana ojek. Wes. Nah, sekarang kita ojek. Surga mau. Bisa nepi moal eta? Eta duka Pak Ustaz. Oh gitu. Eta kita kira aya di ditu ojek. Aya tiga nama. Heeh, ngan makhluk halus sih kana nama teh. Si makhluk halus. Mohon. Mawi kedah ngawaler dilih kayak ojek. Kayak ojek kecilakan mau nepi ka surga namanya. Mohon. Kayak dia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daimin mutarajimin illa yaumiddin amma ba'du. Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bisa guru tadi. Bobo lagi plak. Lanjut bisa mamewa guru lakat jajam ustaz. Aduh sarua ngaranan kulah sok itu eta job ieu. Enak mun elek aku ya ustaz bener ulahnya. Heeh. Urang teraskeun. Puji rawuh syukur langsung tipayun urang sangakeun kadat Allah anu Maha Gopur. Di mana anu puji anu jadi wiwit panginditan lir sekar pamuka carita dikeunegrakeun rasa anu kebeku rumasa kana pangaresana tidak Allah anu Maha Kawasa. Kalian dipilih ku kalimah galib dua kalimah sahadat anu salamina seit ngadaling binglir kembang malati nu jadi pamati ati hiji bukti yen urang janji maulan calinci sejami gusti kadat ilahi robi Allahu robul ujati anu ngan sahiji. Kalian cacap ku kalimah basmalah anu salawasna jadi panjir sakabeh galuh gegele anu maneh dina manah mangrupakeun awal sumpah yen urang hirup sejak rek istiqomah sejak ibadah nurut kana sunah sangkan tebetah dina milampah salah. Salam sulam sentilam mugia ulah tilam di alam. Salam yang hormat tang cewek kasangkan kapang resana Sahibul Bait, Sahibul Al-Fuka, Sahibul Ajat, nama terang nama nama Ustaz Sami Asep Sami baru nyebut acom konten aduh yang kecilik ya mana emang Asep kecilik oh Asep Suryana teteh pangresana pundulur Bapak Asep Suryana Sunandar Sunaria Republik Indonesia antar bincang kokonangan tek-tek yang kita berada sebagainya Indonesia nah saya tengok jeng ayah jizgana tek-tek bengek Asep Suryana we wungkul Asep Suryana pake yang dirusak kumaha mau ternyawa dari bojona nyete ibu Eki Sumayati ibu Sumiyati ibu Sulastri ibu Sumiyati kita kada inget tau mau kaos kan bonge sekali oge nyete ibu Ina nah suka omong kan ibu Sumiyati ibu Sumiyati Ibu Sumiyati nyata dina acara ieu teh syukuran walimatul hitan nyata dikeureut eta nana budakna teh. Naonana? Heh eta nana geus dimuk ieu geuning. Oh, naonana? Duh urang hese nyebutna. Sing jelas. Jelas. Ustaz mah apa? Sebenarnya teu dieu teu tuasa nyebutkeun kanyut teh. Heh. Ustaz ya. Teu tuasa bener asli. Duh kanyut eta ustaz. Aing geus kudu disebut tuur kitu eta. Edanya leres ustaz. Sabab da kanyut mah urang mah seneng. Oh iya geus hese amana. Nya urang rek nyebut heuh nya kanyut rek nyebat termos mah. Kanyut. Kanyutnya aya lemes mah kanyut. Teu aya. Oh amodot sok ka mana ka bae eueuh. Yang lepas di kumaha? Nadi kaplas geus. Kaplas geus. Inuah inuah. Alinu. Aduh. Aya euy. Oke, kali nanti eta simkuring ngaturkeun nuhun ka Bapak Pangjejer acara anu parantos masihan waktu ka simkuring. Oke, teu hilap ka Bapak RT anu perlente, Bapak RK anu perceka, mantan RW anu geutean gawe, Bapak Lurah anu sae mana, Bapak-bapak, Ibu-ibu ni sawih geung ngumpulung nampokeun asa kabingah dina wengi anu pilu ngabagjaan ieu. Teu hilap simkuring ka Bapak Lurah anu sae mana. Oke, ka Bapak Ustaz, Bapak MUI, Bapak-bapak, Ibu-ibu Bustami sadayana, wilujeng tepang sansim kuring, tiasmana keluarga besar Nada dan Dakwah CEH Group. Rupina mohon. Anu insyaallah ieu digarap ke sim kuring tiluan dan jadi opatan. Sepuh sim kuring teh mah grup teh janten opat ku kemana-mana geser gitu. Aduh, rada canggih. Jadi, di nawah jog gitu. Dina dan di tadi mah lu aja teh namihan rokok teh jadi obat buntu. Obat? Biasa sih gitu. Biasana sabriji? Tilu biasana. Tilu ge cair can eta? Nya ta acan. Acan. Astagfirullahaladzim. Ustaz. Aduh astagfirullahaladzim. Ustaz nu mimiti. Oh, da.
atuh udah mutu. Ya itu Ustaz heuh. Ustaz teh Ustaz Jajang mana yang ngaran Jajang weh. Kan sarua, sarua. Jajang ngaran Jajang di mana-mana gantengnya. Ganteng mah. Teu jadi sebenarnya. Ganteng mah cek nolong. Rupina sim kuring tireng-nengan nada dandawah oge digarap ku opatan. Anu kan ngenakeun aja punya di panembak di jam pasampangan sim kuring ngenakeun anu kahiji anu pangkasepna teh kocek cecas kecek ngeureun abdi dialit sasarengan sareng Kang Asep alias Kang Acong tak aya nama abdi teh tos teh di dieu abdi mah di Jakarta ngiringan sareng film Sunda sareng Kang Acong kan abdi teh tos di Jakarta aya nama pantan ibu-ibu sok ninggal dina TV dina sinetron anu pernah digandrungi oleh kaula muda kolomedi sim kuring sebagai gebetan Nana Sirepa. Berat gebetan Sirepa. Cik cik ngenakeun abdi si boy. Si boy irungna sagede kuting. Memangnya masalah buat toh kalau si si boy begini? Nah, masalah. Itu mah begini, ima begitu. Si boy mah tuh sekian mancung ke luar, emangnya mancung ke jero? Kajaman beda, baheula mah disebut mancung teh bantet dagok. Ayo nong baca pilalap sih. Modern banyak tuh teh. Anu asli mah salah. Oh iya. Anu asli mah CH, anu ngaran samarana CH, anu aslina Jajang Kamsur A B C D. Naon A B C D? Singkata. Si paras padang artos naon bola? Hari A na? Anu mirip Anjas Mara. Hari B na? Body kayak Berry Prima. Hari C na? Salon suami Marsanda. Hari D na? Gak ada cowok seganteng gua. Palingnya gak ada cowok sepelek gua. Mana siri. Anu kedua ngenakeun pun anak cicikal gitu punya. Bukan punya. Oh saya tidak ingin waktu udah jalan masalah gua. Mulai Ustaz Wayang ke budang. Ah gitu. Ngenakeun pun anak anu namina Cipto A B C D. Salah A B C D. A B C D. Ya Allah, aku kurang salah. Nama A B C D. Aiyah, grupnya orang tuh. Aiyah, Aiyah anak. Anu mirip Sahrul Khan. Ais, A B na. Hei, B na. Body kayak Amita Baca. Ais, A C na. Mantap. Calon suami nak Neng Wulan. Aduh, A B na. Dia lakas masih bujangan. Aduh, atau iklan, mudahnya iklan. Ayah rasa, ayah rasa. Bujangan, weh, di panggung ngobrol. Siapa lah yang kalau tinggal atas? Mangga, iya acara kurang kawitan, weh. Har, hari itu mau dikenal pun. Hei, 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 Ayo itu tepangkan cerita tepangkan ya abung nih gol. Oh, abung miluan mana? Nyaho, si banten lah. Dekat tinggal pak Ustaz. Ah, dekat tinggal. Dah cerita mah penek diuk wahai. Abung, abung, apa ini? Dia nangtung, siapa? Ah, nangtung, ada nangtung macam pak Ustaz jangkung, kurang jangkung mana? Ada orang mati pabrik masakin. Ah, penek. Bukan bayi model acong penek. Aduh, apa itu? Oh, tadi tinggal. Lengkapnya kurang jangkung. Anu katilu ngenakeun dedeg sampai rupa kusabaraha. Nah enak si juri kayak kebetulan. Ngenakeun Mang Odet Sarinande cuk-cuk ajira moto cap mangkok merah mang bumi berateun dijejek nyerieun. Oh pasti. Naon sarua tuh jeung maneh ABC? Oh hayang ABC deh. ABC naon? ABC moka. Kayak ke kapal api. Ngenakeun Mang Odet ABC deh. Sip. Aya anak anu mirip ujang bokir. Pas. Body kayak Bapak Kadir. Aduh, kayak cena. Calon suami Mak Lampir. Kayak cena. Dia turunan juri kucir. Bagaimana haralus ayuran goreng. Pak Ustad. Cing, ya kudu dikenalkan ini sarwa tuh. Pak Ustad, apa ganteng kan? Iya, ini kena kayak ABCD ini sarwa.
muka teman muka yang ada cinta sewa nyenang nanti lu kata Ustaz itu nanti lu wadih tanya Pak Ustaz ya amok seorang seorang kalau disebut tak mak lampir mak lampir ibu bapak sok sanaos degrampe becek iya pan Gusti Allah mati ninggal karena wujud nak ninggal teh karena akhlak nak kasayanan nak karena keikhlasan hati nanya sok sanaos kieu Mang Odet beke tapi dia punya skill, dia punya prestasi, dia punya kebanggaan. Juara satu musabaqah tilawati Al-Qur'an tingkat Jawa Barat anu tahun kamari 17 Agustus tahun kamari sanes urang dieu kengeng kumantena. Mang Odet juara satu musabaqah tilawati Al-Qur'an. Pinten Pak Ustaz sanes urang dieu. Mang keprok tangan heula atuh. Naon sababna jadi juara satu? Sabab ngalawan anu pego. Ketek ngewe sokong. Bodoh kesbana. Paingan bola atuh. Tau kan. Sok sanes kieu anjeunna gaduh peran. Tahun kapungkur 1845 merdeka anjeun ngiringan merebut kemerdekaan. Jadi pejuang. Jadi pejuang. Gaduh gelar. Odet kolonel. Nah, itu kolonel. Kolot segede menel. Ya. Pengen kali nyawa. Minggu sih Pardon. Odet SBY. Ayo SBY. Presiden. Cikatan kan ya. Cikatan itu. Nah, ayo SBY. Odet Saagun Boto Yakul. Aduh, jadi ini dibanding-banding lotik gue. Aduh, gusti. Orang kawitan ah. Besok kawitan orang buyon. Ngadoa heula. Urang ngadoa heula, ngadoa ku hariring, sim kuring durung-durung ka hidep anu nembe di hitan, mudah-mudahan sing gamang satarasna, janten barangkali anu saleh, ulah janten barangkali anu salah, saur anu salah mah saur poisare bakal jadi suluh jaba di jomil akhir. Sing tumut ka ibu ramana, berguna kangge bangsa sanagawana, oge mangsa-mangsa urang baris dongkap, sing janten jajaka anu perceka. Amin. Urang kawitan. Kaulan ka Kang Acong pan tadi beurang teh kaburuk ka dieu urang teh rek haul. Rek haul. Kaulan ka beurang kacep api pakaulan. No.
Gerat amrat gemeng pada gua dampal panangan hatinya ngarep ka Gusti nomor bingkak Allah prak ngadua sing lucu sing esaknya pasrah sumerah nutup karamean dunya suka teh sih itu ngintip jurit gena-gena diurutkan. Atuh deh siate, tong dibulak balik ya ngaran matuknya dirusak ngojong oleh emang. Eh oh benar. Hirup na api mengodet gitu. Ngojong oleh emang.